Iya ini masuk hiji. Ieu keur ngalaan naon ieu? Bogo di kumaha ngalana? Di tewak. Di gogo gitu. Oh, menang sabaraha hiji eta? Oh. Keur nyieun ieu konten oh. Oh, keur ngala di gogo kitu nya sok cing aya teu? Aya teu eta? Ngaran akunna naon? Ngaran eta na, channelna. TikTok na padu upload. Padu upload. Padu upload. Heeh. Kanu TikTok keun tong. TikTok anu ieu keun. Heeh, sok mana atuh kudu meunang heula. Geus eta meunang. Ayeuna heula. Nya lepas Atuh eta mah hayang pisan katempo meunang nya. Eta meunang ti belah mana eta? Di ditu. Heeh. Oh, sok jang sing hasil jang lah. Digogo ge mah lain teu diuseup ieu mah nya. Padu upload nih congean. Di urang congeang. Naon aranna? Padu upload. Upload atau upload? Upload. Upload. Atawa padu. Kayak ku urang rekat YouTube-keun ongkoh padu unggah. Gara-gara leutik perutna. Ah, kumaha we teangan we. Padu upload. Tah nya heuh sok sing hasil jang. Uploadnya. Sugan teh rek meunang ayeuna lah.